Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamirsa sadaya. Nyuhunkeun bantosan anak atuh euy. Subscribe, subscribe yeuh di channel Bang Uyat. Subscribe nya. Dong hilap, tekan lonceng, tombol like sareng komen di channel Bang Uyat Rengganis. Lujeng nongtongan ka sadayana. Sor kadinya. Tos geulis. Tadi neng dina mangsana sedih. Cok neng. Ari sedih sok ayah babalasna geulisnya. Pepayun-payunnya siapa? Ayah mayunan mangsana bagja nya geulisnya. Leres. Tong nangis wainya geulis. Ayah nak neng kerja di raja. Raja sadinten. Neng enak sing bagja nya. Aah oman. Pepeling di aki. Mohon saupami mungkin kapayun ngajalin ke dina rumah tangga. Pantrang bagi lelaki ngamurakin cai mata istri. Omat kecuali cai mata kabungahan. Leres gitu bapak. Leres gitu. Si Aa. Sok bilih ayah kelelepatan keleluputan. Hilap si antara si neng sarang si Aa. Sok saliha punten. Gedung bola di punut ku neng neng Aa. Dihampura mau aja Aa. Alhamdulillah sok. Kita disunyi. Yo. Meni bagja. Aa cepeng. Ne. Aya korek. Cacing nu gaduh korek. Aya. Nambut. Aya. Dewek erek nanya ke orang kali gandu hari ini. Naon. Nyere. Salah lain. Harupat. Ay nyere mah loba paran sasapu. Wanyahun budak aya nama harupat. Oh. Wanyahun. Lamun bahasa Indonesia Lidia. Cing. Lamun cek tukang cilok cocolok. Cocolok. Cing ciri neng si neng pinter masak. Nah. Sekali kudu hurung nyenengnya. Nah gitu ibu. Cek neng di belum nyerena. Iya teh simbol amarah ulah sok babari getas harupaten. Ulah getas harupaten naon cing ay getas harupaten teh naon. Ulah babari ambak. Oh gitu. Oh kos tukang kecapi. Ulah kos nyere sok babari potong ya. Tah ayeuna nama anu babari potong teh ulang urang piceun cenanya. Neng cepengan neng. Aduh eta ngagudar-gudar sih. Ngagedur-gedur neng pinter sih neng gedur amarah. Amarah na tah keneng cepeng dua panangan a. Tah dua panangan. Amarah keur naek neng tong dipiara kudu diturunkeun deui amarah kudu dijaga. Sok coba neng tiup kuduaan mayun ka dieu neng. Mayun ka ieu tukang kamera bu. Sok sinapareum. Sok satu dua di dina pareum. Pareum can. Ikan neng urung kene doi doi. Doi eta urung kene. Ayo tiup tiup tiup. Kemalinaan. Tersilengsir. Celupkeun neng celupkeun. Celupkeun. Tak gitu. Tah eta teh simbol kene. Bule ibu kumaha cenah. Nalika urang keur panas. Nah. Nalika urang keur ambeu. Nah. Sok enggal ambil wudunya geurisna. Tah itu neng. Cok. Salat sunat atuh dua rakaat mah. Ngadoa. Ke didinya ngadoa neng. Mohon. Jadi tiis. Sok. Tete simbol. Angkat. Ah, ulah ditinggalkan. Coba diangkat. Jibrek dibebaskan wae waduh. Nyerek nah. Si. Atosnya. Sok neng. Ah cepi. Cepeng masih di cepeng. Coba ah neng. Cabak tung-tung nak neng. Nah. Kuma karasa nak grecel-grecel tuh. Hah? Hah? Tiis nah. Tiis. Basuh tuh. Basuh tuh. Naon anu basuh. Naon? Hah? Heuh naonna? Guluna apa tungtungna? Guluna. Basuh. Heuh masuk teh ieu dah tungtung ieu hulu ieu. Sok neng. Meni lucu sih neng leuh dengan. Biasa we neng. Sok neng. Cepeng, sia cepeng. Anu amarah-amarah orang, eta teh simbolnya nengnya. Tong kedah dipiara. Dibuang, tong dipiara nengnya. Urang pikir, urang rengges, rengges sok, potong rengges, dua. Rengges, keduaan, potongin. Nah, oh, jangan dihitung, nafsu. Oh, ayah, rengges, kajun. Bagus. Sok enak lemparkan. Sebelum disuruh, udah dilaksanakan. Lemparkan kanu encan. Nah, anu jomblo, mana anu jomblo. Sok neng, kanu jomblo neng. Jomblo udah. Lemparkan. Ah, cepeng bujurna. Nah, diusap-usap pak, bujurna heula diusap-usap. Oh, limit dah bujurna. Limit dah pinter. Bisi can terangin, Mang Lengser. Bisi can terangin, tasi a naon kidu eta. Naon iya, namina naon. Karana jang? Kendi. Kendi, ah sarwanya. Kendi teh terbuat dari tanah.
Kita panggung pangeling-eling kanggo orang sadaya bahwa manusia suatu saat nanti bakal kembali lagi ke tanah, bakal balik deui ka Gusti Allah, diciptakeun ku Gusti Allah, bakal balik deui ku Gusti Allah. Kanggo pangeling-eling cenanya mah omat dina datangna maut ulasieun eta tos jadi titisan perantos janten warisan. Langkung sae manusia ngadukur ngadoa supaya panjang umur. Amin. Amin. Sok neng Jepang. Neng beuheungna neng. Beuheungna geulis. Ulah pagus pingit. Aduh cekek elinu. Ih. Sok dua pandanganna. Nah, dua. Nah, gitu. Tong asa-asa neng. Nah, gitu. Sok da eta teh urang laguan heula nya. Kuping keun neng sok. Sok mangga. Hiji kahandap. Dua kaluhur. Digoyang. Digoyang, goyang. Ah, kagukeun kene. Acan lancar. Sok sakali deui ah. Hiji kahandap. Dua kaluhur. Digoyang. Tah ayeuna warada kompakan nya, Ning. Sok itungan katilu kene kurakeun nya sina peupeus nya. Neng insya Allah lamun entos sataun mah geus bisa goyang Neng. Pokona mah dijamin goyang ieu cenanya. Sok Neng tadi hiji ka handap. Hiji ka handap. Dua kaluhur. Kebotkeun Neng. Heeh, sina peupeus. Ngan omat ulah katarang sianya Neng. Mau diganjel etana. Oh bias ka dieu dah. Oh ka dinya. Sok nyanya. Hiji. Dua. Tilu. Aduh. Duh. Peupeus. Eh nu nyesa teu. Ta geuning aya. Beda wae ai anyar keneh mah bu sorani pakeplok. Plok. Geuning eta suing. Ha. Suing. Cobi pasikeun ka si Ning. Cepeng Ning. Geuning cepeng we nya suing-suing geus. Heuh kajeun. Heuh sok. Debongan digebotkeun. Cepeng acungkeun Ning ka luhur Ning. Acungkeun ka luhur bae warakeun. Sok. Ibu. Bapak-bapak. Neng ayeuna. Geus gaduh. Hulu. Hulu naon Neng? Hulu kedih. Maksudna teh Neng ayeuna parantos gaduh kepala rumah tangga Neng. Gitu. Eta teh simpul pancek ibu ge geulis nya. Keun we rangsak-rangsak ge perenan we. Cepeng. Kanggo kenang-kenangan. Percanten teh ieu bakal jantan pusaka. Ieu bakal sarasa sareng siaa dina manahna. Bakal sarasa percaya teh. Sok cepeng Neng. Coba Neng. Ieu mah lain sulap lain sihirnya. Duh, ka ribet aing ngomong ah. Ieu mah lain sulap lain sihir ibu. Mohon lamun teu percanten urang buktikeun. Abdi orang Karawang sanes pada pamer ilmu. Mohon. Neng, usap-usap Neng. Karunya mah suing. Satu, dua, tiga. Karasa teu ah. Henteu. Cepeng. Urang japean heula. Eta mah atuh. Teu nyambung. Tak beli tak kayak jokulai lagi jokulai dekat siapa yang ngasih kita buah coba Neng usap deh Neng tiga kali sok usap deh satu dua tiga tuh miringis percaya tuh Neng deh Neng deh usap deh gue pipiringisan satu dua tiga karasanya nyetrum cerah Neng bener deh Neng lamu luwi kenceng luwi karasa Neng ulah lila tuing eta patungan dicek kasuku gua cepeng Neng ieu jandan pusaka terus gelisnya eta teh simpen gelisnya nah bismillahirrahmanirrahim hiji dua tilu gejeron terus gelis ieu teh bahan pipi-pipi Neng mudah-mudahan ieu koneng sareng bodas Neng dipasian turunan teh anu soleh terus soleha. Amin. Amin. Alhamdulillah. Sok Neng, aya naon cenah Mang Neng teh? Iya, aya bake kok. Aduh, bak kakak. Punten Bapak ngalih heula nya. Tah ibu kali kapali dieu. Bapak kali kapali dieu, Pak. Mohon. Bapak punten. Nah, sibu di tengah. Waduh, mun gede ieu bangkok jiga nama ieu. Bangkok siga nama. Sok Neng cari Neng. Papayun-payun. Urang perebut bakakan. Lamun cek orang Sunda mah aya paribasa cenah gede-gede milik sang rezeki. Salah eta teh, sanes Ibu. Ai rezeki pangeran nu ngatur, ieu mah ngeta-ngeta ngalambangkeun leuwih dominan mana
Oh, Neng sareng si Aa. Si Aa kitunya. Eujeung deui euy orang Sunda mah waleupas eujeung bakaka hayam. Waleupas jeung hayam. Borojong hayam, meuncit hayam. Disunatan meuncit hayam. Ngawinkeun meuncit hayam nepikeun ka maot ge meuncit hayam. Mata ku jadi korban mah hayam. Mata kan maneh okos hay. Nah, pak gede-gede. Sok neng, para putih. Dua pandangan, dua pandangan. Pokoknya mah rumah awet carana nu penting asal meunang gede. Oh, sok neng. Oh. Para but. Hiji. Hiji. Dua. Tilu. Tilu. Ah. Wajar sih neng mata nana geleut. Sok. Ausnya di kamari teut jika nama. Puasa pantas nama murid. Puasa di kamarinya. Ame pakaian anak mararuan. Tah iya ayah sangu cenah Mang Rengser. Sok sahwap ewangnya. Sok ibu bapak. Pak nyendak sekedik. Sekedik cepeng helawenya ibu sok. Sekedik ewang. Nyendak ibu. Sekedik ewangnya. Bapak kami nantu mau lanyanya apa sing gede pak. Sing gede kami nantu mau mele rejeki teh tak gitu. Nah. Bapak sing gede kami nantu mah pak. Ulangnya ah tah gitu. Usia. Ibu. Ibu sok ibu tipayun bu. Ibu tipayun huapan. Sok ngahuapan. Huapan sia ibu ngahuapan sineng. Masing-masing atawa kaputranan. Ibu ngadek ibu. Ibu ngadek si bapak. Kan bapak tipangker. Anak ibu lah. Mayun ke kamera. Sok ibu. Nah kedap bela ibu kedap. Bareng kedel. Kayak di etangan hanya. Hiji. Mayun ke kamera ibu. Tilu. Cain apa sih kan tadi? Ibu ngaleutan heula, ngaleutan heula Bu. Ngaleut. Tah kitunya. Ieu huap terakhirnya Bu nya. Huap ka deudeuh. Huap ka deudeuh. Huap ka nyaah. Wah, bertahun iraha meureun ngahuapan teh geus pororoh. Tah ayeuna mah teu dihuapan deui keun, ayeuna mah tos suami istrinya. Tos gaduheun. Pak. Tah hatur nuhun. Yes.